Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Bila beberapa Jumat yang lalu kita membahas jin ditinjau dari Al-Quran dan Al-Hadis. Maka sekarang akan kita bahas jin menurut sabda para ulama. Disebutkan menurut para ulama bahwa wa amal janu, adapun tentang jin, ahlus sunnati, maka ulama ahlus sunnah wal jamaah yu'minuna, beliau ulama ahlus sunnah wal jamaah beriman biwujudihim, dengan adanya jin. Tuh. Karena dalam Al-Quran itu jin banyak disabdakan oleh Allah, difirmankan oleh Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan lain sebagainya, banyaklah. Wa inkarul mu'tazilati liwujudihim, ini kecuali ada satu golongan dalam Islam yang namanya Mu'tazilah. Kalau sekarang dalam musim modern, Mu'tazilah itu disebut kaum rasionalis, ya, disebutnya itu. Rasionalisme itu Mu'tazilah. Jadi segala kudu kaharti ku akal. Mereka tidak iman kepada jin, atau kaharti ku akal. Kenapa tidak terlihat? Padahal itu dangkal. Kan angin juga tidak terlihat. Udara tidak terlihat. Tapi mereka percaya adanya angin, adanya udara. Kok kenapa kepada jin tidak percaya mereka? Karena tidak terlihat. Padahal angin tidak terlihat. Tapi kan pekerjaan angin terlihat. Seperti gelembungnya tuh, karena tetangkalan, kan itu pohon-pohonan tuh bergoyang dengan angin. Tuh. Oleh karena itu kita percaya bahwa angin itu ada walaupun tidak terlihat. Begitu juga jin. Pekerjaan-pekerjaan jin itu terlihat oleh manusia. Terlihat. Karena ada hal-hal yang, maaf, seperti di sini waktu membangun. Makanya kalau di sini kalau membangun itu baru 1 meter pasang bata sudah dicor. Apa sebabnya? Sudah berkali-kali. Pasangan bata yang terlalu tinggi itu roboh. Aneh. Kalau tidak cepat dicor. Pohon-pohonan. Padahal pohon nangka itu di depan alia. Dahannya kan terjatuh. Aneh. Itu kan pekerjaan-pekerjaan makhluk yang tidak terlihat. Fihi mukhaliful kitab wa sunnah wal ijma.
Pendapat Mu'tazilah bahwa jin nggak ada itu bertentangan dengan Al-Quran, bertentangan dengan Al-Hadis, bertentangan dengan ijma ulama. Karena sudah sepakat ulama Ahlus Sunnah Jamaah bahwa jin itu ada. Yang paling lucu, kalau Mu'tazilah sekarang ada di Indonesia itu bisa ditangkap oleh polisi, itu undang-undang rasisme itu. Karena mereka mengartikan jin dalam Al-Quran adalah manusia-manusia yang terbelakang, manusia-manusia kampung. Sungguh menyakitkan itu bisa ditewak itu ke polisi, itu rasisme itu. Jadi kalau orang Jakarta itu di Al-Qur'an cenah cek Mu'tazilah mah al-insu. Tawa insanu, al-insanu. Lamun orang lewo itu al-jinnu gitu. Mari orang kampung orang lewo mah. Itu punten-punten hararideung. Lala gedu tukang kasawa. Jadi orang Saning, orang Sukajaya, orang Cikadu, gitu. Cek Mu'tazilah mah itu jin. Komo orang Irian mah, gitu. Jin pisan cek Mu'tazilah mah betul. Lamun aya Mu'tazilah Indonesia bisa ditewak ku polisi. Rasisme. Menilai manusia hanya dengan warna kulit atau berdomisili. Jadi mereka kalau memaknaan ayat Oma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kami Allah tidak menciptakan orang-orang yang bertempat tinggal di kampung dan orang-orang yang bertempat tinggal di kota illa liya'buduni, kecuali mereka harus beribadah kepada aku. Pika nyeri jadi orang teh jin cek Mu'tazilah. Bahkan arti jin itu jannal lailu itu kan gelap. Mana jan itu? Gelap poek hideung teu katingali itu jin. Karena manusia masing orang lewo kan katingali atuh. Ngajaran tuh ngan pada irung lamunggul darma sungguh. Tapi dari kontrolnya mah kalau ada orang lewo ge. Baradag paranyang. Tuh irungna wungkul nu leutik teh. Mun irungna demes, ngareraan, marurungkut. Itu. Bal alzamu bihi kupron. Ada pendapat Imam madhab, di antaranya sebagian madhab Imam Maliki yang mengatakan bahwa yang tidak percaya adanya jin itu adalah kufur. Jadi mereka sudah murtad, sudah keluar dari Islam karena mereka menolak Al-Quran. Jadi definisinya orang yang tidak percaya kepada Al-Quran itu murtad. Aya bahkan di lewo ngan enak tos pupus ajengan. Eueuh wali teh. Eueuh dina Qur'an itu berbahaya, itu murtad itu. Moga-moga Allah ngapunten eta ajengan tos pupus. Kumari bodoh teh ajengan genda aya ajengan teu mustahil bodoh. Apana Qur'an? Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kan di Qur'an aya auliya Allah. Wali-wali Allah itu ada di Al-Qur'an. Enak ya jangan nyebutkan wali itu eueuh. Ya begitu gue jin palai jin di Al-Qur'an aya. Hanya menurut Imam Syafi'i, manakala orang yang aku-akuan melihat jin yang asli, itu dianggap oleh Imam Syafi'i fasikin. Berdosa besar, dan mereka tidak sah untuk menjadi saksi nikah.
Jadi orang yang mengaku bahwa melihat jin dalam bentuk yang asli. Maka orang tersebut hilang hak menjadi saksi. Andai kata dia menjadi saksi nikah, maka orang yang nikah itu tidak sah disaksikan oleh orang nu aku angga majarkeun nyaho karena rupa jin anu sabenerna. Kecuali kalau orang yang mengaku melihat jin yang mancara putra mancara putri, wah itu mah tidak apa-apa. Memang jin bisa berubah rupa. Apa sebabnya Imam Syafi'i menyebutkan orang yang melihat jin asli itu fasikin, tidak sah menjadi wali nikah? Karena menurut Al-Quran disebutkan dalam Al-Quran bahwa manusia tidak bisa melihat jin, sedangkan jin bisa melihat manusia. Baca Quran. Jadi Quran menyebutkan bahwa manusia tidak akan bisa melihat jin. Tapi sebaliknya jin bisa melihat manusia. Tuh. Tapi ada sabda ulama, tapi entah dari apa itu, Quran hadisnya belum terlihat, belum terbaca, yang mengatakan bahwa jin itu tidak mendengar katanya omongan manusia. Kalau manusia bisa mendengar, matak lamun anu kretak-kretek, aya anu gedebag-gedebu, anu keterak-ketrok, kan manusia mendengar. Tapi itu baru sabda ulama, saya belum mendapat keterangan dari Quran dan hadis. Tapi ternyata jin itu kalau kita tanya ya ngadenge ternyata. Jin asup ka jelema nu gering-geringan, ditanya sok nemalan. Jadi qala ba'dul malikiyah, telah berkata sebagian ulama madhab maliki, aswabu, pendapat yang benar, kufrun gitu, kufur, murtad, man ankara wujudahum, orang yang ingkar tidak percaya adanya jin. Itu li'annahu jahada nasol Qur'ani was sunati was sunanil mutawatirati wal ijma'i daruri. Itu karena mereka teu nampa, karena dauhan Al-Qur'an, karena dauhan Rasul jeung ijma, kesepakatan para ulama. Dan mereka menentang Quran, menentang hadis, menentang ijma ulama. Cek Quran jin itu aya, gitu. Cek hadis jin itu aya. Cek ijma ulama jin itu aya. Aya umat Islam itu percaya ayana jin. Tapi itu sok aya anu bangga, wah saya mah teu percaya ka jurig. Nah, itu pan jurig teh jin. Itu jurig teh bahasa Sunda. Itu kita bernama cek Quran nama jin jurig teh. Tapi nepak dada teh jalan menu gitu. Saya mah teu percaya kana jin, matak saya mah teu sieun. Mising percaya ke kana jin da teu kudu sieun, naon sih? Make kudu sieun sagala. Kan sama-sama makhluk Allah. Anu sama-sama lah hawala wala quwata illa billah. Yang sama-sama orang teu daya teu upaya. Nah, make kudu teu percaya. Tak adanya sok aya nu ngomong gitu. Teu percaya kanu kana itu saya mah. Nah, tapi eta terus gitu asa jelema istimewa. Aya saja di jelema jago gitu teh. Salah. Kudu percaya kana aya jin. Margi alladzina yu'minuna bil ghaibi eta. Jalma takwa teh jalma nu percaya kanu teu tinggal ku soca. Gusti Allah teu tinggal ku soca, wajib percaya. Malaikat teu tinggal ku soca, wajib percaya. Jin teu tinggal ku soca, wajib percaya. Tuh.
terus siksa kubur, nikmat kubur, teu tinggal ku soca. Mising ditoong oge tetep we ahli kubur mah ngagoler. Tapi sanyana manehna teh nuju disiksa upami ahli doraka, nuju dinikmatan upami ahli ibadah. Tapi kan teu katinggal. Kitunya. Jadi jalmi anu teu percaya kana perkara gaib itu sebagian madhab Imam Maliki itu murtad. Ulah teu percaya kana yana jurig. Ulah teu percaya gitu. Mung ulah sieun gitu. Jurig teu saluhureun urang. Sahanapeun urang jurig teh. Jeung ulah paseluk jurig jeung ririwa. Ulah paseluk. Ririwa mah salah. Sabab ririwa mah ruh anu maot gitu. Disebut ririwa mah sebutna ngajujurigan. Nu maot nah, ruhna katingali itu ririwa lepat. Mau tiasa. Kan jalmi nu goreng itu keur disiksa. Manya udah ridar. Belum tadi goengkeun ku malaikat ngajedog sia teh ku aing keur diteungeulan anggur permios garek ulin. Nah, jadi kalau ririwanya itu ririwa masalah. Kalaupun ririwa ada, itu adalah jin korin, setan korin. Lamun temanya aya ririwa. Itu bukan manusia. Tanu nyurup ana yeu uyut sia itu lain ruh uyut. Manya ruh uyut asup kana awak jelema mah tidak boleh. Ruh non dua hiji awak dua ruh kan tidak boleh manya. Jalma ayeuna boga ruh kasupan di ruh uyut kan tidak mungkin. Berarti hiji awak dua ruh itu salah. Saha atuh nyurup ya jin korin uyut. Margi eta si jin korin can pae. Uyutna pupus, jin korina mah tetep aya di pakuburan, luhureun pakuburan. Aya di dinya. Sasarengan sareng malaikat raqib atid. Tuh. Ruh sementara di luhur kubur. Menurut sebagian ulama lah 40 hari saurna teh. Mata diurang beureun sok aya sedekah duit ke 40 hari itu keteranganna itu. Jadi ruh itu ngalayang di luhureun kuburan selama 40 hari. Ada yang mengatakan sampai 1 tahun. Nanti ditarik ke tempat anu khusus kanggo ruh. Upami anu sae di eliyin jenenganana. Di alam atas tuh upami nu pupusna awan di sapilin di alam rendah tuh. Tapi nemutkeun sapalih keterangan si ruh itu karena ruh itu kan nur ya cahaya disebrotkeun kana jasad nu aya di kubur anjeunna. Sehingga si ruh itu tetap bisa merasakan, bisa komunikasi gitu jeung papadanu pupus deui. Tuh matak urang kade dina ngurupkeun keluarga urang sing hati-hati oge. Tuh kudu luak lieur. Nguburkeun nu pupus teh ulah samarangan di mana wae. Karena upami dikubur caket anu jalmi doraka tulis nusi jalmi doraka teh disiksa itu kakupingan ku
sepuh urang ngaganggu lah. Pas urang di dunya ngagaduhan tatangga jejeritan ngaganggu. Nah, gitu. Terus uningaeun ka anu jumeneng uningaeun. Tuh nurutkeun hadis itu kan dilaporkeun kalakon urang ke alam kubur ka sepuh-sepuh urang. Matak Rasulullah tu'du amwatakum. Ulah nganyerikeun maneh ka sepuh maneh nu geus parupus. Sabab lamun kalakon maneh goreng disetorkeun ka sepuh maneh ceurik di ditu. Nah gitunya. Ada sing uninga percaya kana jin ngan ulah sieun. Ulah sieun. Komo nu geus sirjun mah. Mawe aya hisnul jin, aya jajrul jin oge. Justru carekan jin teh. Lain lumpat ieu mah. Reka cai gara ningali pucuk cau ketebak angin. Curig bari lumpat. Poho yang calana encan dipake deui. Atuh gubal gabel mun plak-plek-plok kana ping-ping eta kanyut. Nah kitunya. Jadi ririwa itu adalah korin. Jin korin. Nah eta mah memang bisa ngalayang ai jin mah tuh. Jin mah bisa asup ka awak jelema. Ngaranna kasurupan teh. Di urang mah disebutna teh kasurupan, eta kasurupan teh jelema kaasupan jin. Terus di lanih gitu, dilinih otakna kalah ku jin. Jadi engke nu ngomongna jin, nu bergerakna jin. Wa in sama wa'adu bimagfiratiz dzunub min adzabin alim itu ku kituna saur sapalih ulama mah henteu aya di ka kupur mah mung dosa gede saurna teh masih kena aya harapan menang pangampura Allah lamun manehanana tobat itu. Lalu dimasalahkan apakah ada jin yang diangkat menjadi rasul? Itu. Ternyata berbeda pendapat ulama. Menurut sebagian ulama bahwa jin tidak ada yang menjadi rasul. Jadi mereka ikut kepada rasul manusia. Beriman. Tapi kepada jin manusia. Seperti yang dalam Al-Quran dihikayatkan mereka membaca syahadat dan belajar Al-Quran kepada Rasulullah. Tapi ada salah seorang imam, yaitu Imam Ad-Dhahhak, itu yang ada jin yang diangkat menjadi Rasul. Itu berdasarkan ayat alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati wa yundirunakum liqa'a yaumikum hadza. Ayatna eta. Alam ya'tikum nah henteu sumping ka aranjeun rusulun pirang-pirang rasul minkum ta eta. Sebagian dari bangsa aranjeun. Jadi mun manusia penten rasulna manusia. Lamun jin penten rasulna jin. Tuh. Tapi wa khalapahum al-jumhuru. Tapi menurut ulama jumhur, mayoritas ulama tidak, bahwa jin tidak ada yang menjadi rasul. Itu al-muradu bi rusuli minhum rusul anbiya itu. Adapun yang diutus rasul itu adalah para nabi anu di bangsa manusia gitu. Bukan dari bangsa jin. Waqtarapu hal huwa auladu iblisa aw auladu jan. Lah. Lalu ada yang disebut
jin, ada yang sebut jan, ada yang sebut iblis. Nah, itu. Ternyata menurut jumhur ulama bi anna iblisa itu huwa minal jinni. Iblis itu adalah sebagian jin. Ada yang mengatakan bahwa iblis itu katanya sebagian dari malaikat. Ini ditolak karena malaikat diciptakan dari nur. Manusia diciptakan dari bumi, sedangkan jin diciptakan dari api. Khalaqtahu min tinin wa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin. Kok kenapa iblis kamu tidak mau sujud kepada Adam? Saya lebih bagus dibanding Adam. Ana khairum minhu. Saya lebih hebat dari Adam. Gitu. Karena engkau Allah menciptakan saya dari api dan engkau menciptakan Adam dari bumi. Gitu. Padahal belegug kepada ulama. Sanajan seuneu alus tapi tetap bumi lebih alus. Non sababna api aya mangpatangan saeutik gitu. Ngangkurnya angan jeung masak. Jeung api sifatna gede hulu. Kaluhur, teu aya api ka handap. Api mah kaluhur wae. Anguklung. Itu asapang jangkungna. Jeung api mah ngaduruk, ngaruksak. Bumi mana? Itu. Bumi mah cai tina bumi, tataneman tina bumi, dangdaunan tina bumi, bebeutian tina bumi. Bubuahan tina bumi. Laut aya di bumi, walungan aya di bumi. Jujukutan keur parabdoma aya di bumi. Bahkan kehebatan bumi matak jalmi anu sifat takawas bumi aya sayana teh. Bumi mah upami digebregan ku kokotor, aur beuki subur. Gitu. Sok hiji kebon, hayu eta buruan tai hayam, tai domba, tai sapi, tai domba, tai muning kayaknya kan tai jelema. Aur beuki subur. Hebatna bumi. Itu. Jadi jalmi anu sifat takawas bumi di mana dihina ku papada manusia teh henteu ngabalas. Da bumi mah tara sugan pemeta mah pek anu kiih santok kanyutna tara. Bumi mah bageur. Sugannya benuh bumi teh. Aduh sangser kaing. Tuluy kanyutna disantok ku bumi. Nepi ka buntung geueuhan. Itu atau aya nu dina bumi teh ujug projol diasupkeun ka bujurna. Henteu. Itu sifat bumi saena. Sabar, ditincak, dipapangan, diehan gitu naon-naon. Kadua, meusing ditamburan ku kokotor teh anggur langkung sae. Angkung langkung subur, anggur langkung hebat. Itu. Jadi jalmi anu sifat kawas bumi mah dihina teh sanes malik kawonan, aur malik kasayan. Gitu, gara sok ana jalmi ngawurkeun tai hayam ka bumi, tuluy biji tataneman. Kalayan morontot, apan keur tuangeun manusia anu ngawurkeun tai hayam teh. Gitu. Nawi saya punya guru di Banten jenenganna Syekh Armin ya. Beliau juga menjalankan thariqah Qotiyah Raksabadia dan alhamdulillah dengan anugerah Allah saya pernah tabaruk kepada beliau gitu, tahun 70-an. Jadi beliau itu dulu aya mah henteu aya atas putra-putuna. Dulu tidak mau di aspal jalan, padahal dari jalan raya itu 6 kilo. Itu amper di lewoka saning panginten. Itu kerasa di aspal. Tuh.
Padahal harita kan pemerintah di kota seueur anu sarumping nyuhun kedua ka anjeunna. Nyuhunkeun bari di aspal beureun da mungeun ai pejabat mungeun lempang 6 kilo. Awaga manten. Nya alasan anu tadi. Bumi mah kudu ditincak cenah gitu. Ridoeunana bumi mah ditincak. Gitu. Tah kajaman nincak teh bumi mah osok ngabales ku kasayan. Tangke lamun aranjeun ayeuna datang ka mama di dieu gitu ku leumpang ke barokah ti bumi beuki gede gitu saur mantenna nu kadua saur mantenna lampu diteuneun di nu caang jeung lampu diteuneun di nu poek sok caang keneh diteuneun di nu poek gitu. Jadi lampu mun diteuneun di nu poek aur beuki ngempur. Ai di lampu diteuneun di tengah poe mah kasorot ku panu poe kasilep atuh. Gitu. Jadi ayeuna mama nu matak sohor seueur anu sumping karena mama cicing di nu poe nya di nu jauh ka jalan gitu. Alhamdulillah sim kuring nuju jumeneng mantenna rupina sekitar 2 kali kantos jarah ka mantenna. Bahkan termasuk anu kantos tabaruk. Aya keng kanikmatan ari mantenna teh pirosahna parantos tinggi nya gitu. Janten nu bari ngadeheus teh henteu tiasa samarangan waktu sumping gitu. Mawi di pasantren anjeun mah aya barak gitu. Jadi sasumpingna ka pasantren teh ngadeheus ka bumi mama mah ku mama di absen si anu ka dieu kitu aya ka 3 dinten teh can disauran tuh 3 dinten teh can disauran tuh golela we di barak ai sim kuring mah harita alhamdulillah gitu sajam oge tos keng panyaur mana cenah ti Garut abdi gitu. Atas disauran cenah ku mama teh. Amung udah teu tiasa tepang langsung da nganggo hijab, nganggo horden. Tuh, jadi teu kantos terang laraina siga kumaha mung kasauran we gitu. Kahalangan ku horden. Nyata ngajagi bagi seueur tamu istri. Jadi mantenna mah teu tepang we jeung istri teh gitu. Tak aneh nate ayeuna sim kuring ngaos dina YouTube nu neraskeun nama di Jawa Timur murid mantenan. Murid mantenan di Jawa Timur. Da sim kuring kamari jarah ka pesantren mantenan mah teh nu neraskeun ngamari putrana istri wungkul. Mantuna teh anu tiasa ngawuruk. Tapi ayeuna pesantren agungna di Jawa Timur, murid mantenan. Bahkan sami eta getos aya khawarik muridna di Jawa Timur ge. Terus aya keanehan. Nah, jadi aku-akuan si iblis itu salah. Ana khairu minhu. Khalaqtahu min tinin wa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin. Abdi leuwih alus sifatan Adam sabab abdi dijieun tina seuneu. Adam mah dijieun tina bumi. Ternyata daun para ulama belagu iblis teh. Alus kana bumi tibatan seuneu. Memang seuneu alus tapi leuwih alus bumi. Lebih bermanfaat lah. Mari sekolah tadi manfaat bumi ngan 2. Hiji kanggo nyaanga manfaat seuneu mah. Kedua kanggo masak gitu. Masak gitu. Ai bumi wah kana sagala tuh. Nah kitunya. Iluwi karena tadi bahwa saur sapaeh ulama ada yang namanya iblis, ada yang namanya jan, ada yang namanya jin gitu. Gitu. Tapi cek Quran bahwa iblis itu ada abul jan. Gitu. Karuhuna jan. Gitu. Tapi saur sapaeh ulama justru iblis
jan jeung jin itu satu jenis. Gitu. Jenisna jin. Gitu. Ngan panginten aya anu sifat bagaimana maka itu jadi we robih nama. Jin nu kacida bedogongna iblis ngaranna. Anak buah iblis anu hampir jeung iblis bedogong ifrit ngaranna. Gitu. Atuh sanapeun ifrit setan. Sanapeun setan jin. Tuluy hanapeun jin ya jin mukmin. Soleh. Itu menurut sebagian para ulama. Non margina ayeuna si iblis takabur sajabiti manehanana diciptakan Allah lebih dulu. Ibadahna jin itu ibadahna iblis itu 80.000 tahun. Awas, merupakan kumaha ibadah iblis. Sehingga dia diberi pangkat oleh Allah menjadi khazinul jannah. Juru kunci surga. Aduh, Masya Allah. Nu ayeuna ku malaikat ridwan teh baratar maku iblis nuju ijajilnya. Jadi juru kunci surga itu ijajil. Sabada diusir ku Allah di surga ya janten iblis. Dan mawi karena Allah Maha Adil kumargi si iblis ibadahna 80.000 tahun ku kituna ya kahayang iblis banyak yang oleh Allah diperkenankan. Loba anu diijabah doana. Mawe kade sakali deui simkuring mengingatkan ari menilai tukang ngalanongan jangan menilai hasil. Ya awas umat Islam sadaya menilai hasil. Tukang anu ubaran gora si anu oge cager tah kitu. Ubaran gora tukang si anu ge boga jodoh. Tuh geura ubaran ka si anu teh ayeuna usahana jadi maju. Ulah ningali hasil, margi hasil mah iblis oge hasil. Kade, ulah terkecoh urang. Matak lamun dukun anu tara salat ngubaran cager ya pasti. Karena kan asuna ku iblis. Tuh, matak hati-hati. Tuh, tapi kudu ningali naon? Kudu ningali perilaku. Tuh. Kan didawuhkeun ku para ulama dina kitab. Kajeun teuing bisa hiber. Kajeun teuing bisa napak kancang. Ai tara salat mah ulah diguruhan gitu. Ulah di kumahaan. Kajeun teuing teu make beno teu mawa keris oge anggar dukun. Kahin anggar kada titip bejaan ya dulur-dulur. Jadi lamun rek berobat, rek tatanya urusan kabatinan, kudu ningali kalakuan sehari-hari. Kudu ningali kasolehanana dina ibadah ka Gusti Allah. Tuh. Matak titip aranjeun anu geus diajar hirjun. Ulah ninggalkeun berjamaah salat fardu umat bahaya. Tuh, itu bisa iblis anu mendampingi aranjeun. Nyape? Lamun anjeun teu bisa ke masjid, janjian pamajikan. Mama tong ka salat, bapak antosan kitu. Tawa anak, mun boga anak nu gede. Jang daguan bapak ya, bapak bakal kaburitan ya. Itu bapak kudu batur berjamaah. Oma titip ya, nyape? Anu geus diajar hirjun. Bahaya lamun perilaku orang goreng patut. Itu anak buah iblis lu datang ke orang mantuan. Hati-hati lu diajar hirjun, awas. Ulah lawar ibadah. Terutama ka dulur-dulur anu geus dipercaya sok seueur pasen. Meh apa sok sebat sebut.
Itu anu ngaheureuyang. Teu meunang eta teh. Teu meunang. Kadi oge samaroconan jelema teh eta ti mana ieu teh. Nu penting mah cager wae cek urang teh make kudu ti mana beusi nyaho oge da mau aya mangpaatna. Maka nambahan dosa. Itu diheureuyaan ku si anu. Aya ieu oge ahli pengajian urang di dieu ngan hirjuna ngedul ieu. Sok loba anu ubar ka manehanana. Datang ka hiji tempat. Tuh. Nya kitu sok omong-omongan. Tuh. Itu anu ngaheureuyaan. Tuh. Jeung saha anjeun kungsi aya persoalan. Eta. Kungsi bener si eta nu gering teh boga musuh. Apaan udah kalewo atuh. Anu dituding ngaheureuyaan teh mau bedog atuh. Bahaya atuh hiji ceuk agama salah. La ya'lamul ghaiba illallah sanes. Tuh. Saur keterangan. Tuh. Teu aya nu uningan kana masalah gaib adalah Allah. Tuh. Nu kadua namahan dosanya teh suudon. Nu katilu bisa dipolisikeun atuh. Apaan metah baru mencemarkan nama baik. Bisa KUHP bisa dibui tapi ieu bedegong ieu aya ahli pengajian urang saurang teh sok anger wae omong-omongan wae teh. Padahal geus digeunggeureukeun ku Haji Anwar teh budak teh. Tapi teu cager-cager wae anger wae sok ngomong kitu. Ieu teh kujin, ieu teh anu ngaheureuyaan gitu. Mantap. Lah memang jelema sok kitu teh ka dia oge sami. Ieu teh tau ti mana atuh ieu teh panyawa teh ti mana? Kunaon atuh ieu teh? Musim geureum sok disentak we. Teu penting nyaho ti mana. Nu penting mah cager. Kan wae ti mana oge. Keur naon nyaho oge itu cager mah. Namah-namah wae dosa keur mah gering kata mi ku suudon. Dari wiwit ya ka ahli-ahli anu geus diajar hirjun. Teu keng kitu. Tuh. Jadi hiji lamun rek tatanya jeung urang mah geus boga amalan mah make tudu tatanya ka batur sagala. Amalanna urang dikir sing loba yang naon oge. Itu apaan didinya kuncina. Lain bae angkur kahayang dunya, surga wae. Miftahul jannah teh pan la ilaha illallah atuh. Kunci surga ge la ilallah. Kok moal ukur kunci kasenang dunya mah. Nah maka kudu kalayang koloyong di kaitu ka dieu deui. Itu dikir sing loba. Itulah licik. Edi titah tara pokpek ari mentah yang sok poksok. Gitu. Ku Allah diparang ibadah henteu khusyuk, teu tanginas. Tuh. Pelebah aya kahayang ngadua ka Allah hayong tokcer. Nah kitunya. Sok dam sebutan